Rukun Islam ada berapa? 5. Syahadat, sholat, zakat, puasa, Sufi muhakikin adalah sufi yang juga fuqaha. Jadi dia mengerti ilmu tasawuf, dia jago ilmu fikih. Apakah setiap fuqaha adalah sufi? Belum tentu. Assalamualaikum. Halo guys, para pecinta kuningan hati. Sebelum nonton jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Bunyikan juga loncengnya, gratis dan jadi ibadah loh. Kalau udah, yakinlah bakal barokah lahir batin dan rezekinya pasti berlimpah rutin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam di Cikampek. Hari ngajawab salam ulah lembek. Di Cikampek ka Karawang ngajawab salamna lembek, biasana loba keneh hutang. Balikeun deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga singgera lalunas hutangna. Nu tarik amin berarti tereh lunas hutangna. Udah hutang. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawala, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma faqihni fid dini wa alimnil hikmata wa ta'wila. Allahumma ja'alni fasahata lisani wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa alimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah, Ususil Husus, Mursyiduna wa Murabbi Arwahina Pangersa Abah Awas Saifullah Al-Maslul. Semoga dengan kesempurnaan karomah beliau kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yang mulia para wakil talqin, khusus kasepuhan pangarsa Abah, nyuhunkeun kaweningan galih manah kasadayana. Semoga pemangku manakib Bapak Haji Dadang sekeluarga senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para bidadari teh lamun seurina nyari, tapi lamun geus nini disebutna bidadarni. Semoga kita semua mendapatkan limpahan karomah dalam kehidupan kita sehingga kita bisa istiqomah. Ketika kita istiqomah, kita dapat karomah lagi. Nah, apa isep karomahna aya 2? Nah, biasana mah kan sing istiqomah engke tungtungna karomah. Sebelum dapat istiqomah, kita dapat karomah dulu, Pak. Apa karomahnya? Ditalkin. Eta teh karomah, Pak. Tak karomah yang pertama itu disebut makom. Pada waktu saya menerangkan tentang makom dan hal, makom itu pancatan yang setiap orang mau tidak mau harus melalui pintu itu. Itu makom namanya. Jadi makomnya juga panto. Mun bapak teu asup kana panto moal bisa ka imah. Bisa jangan asup ka imah, bisa norobos ti luhur ngan mobak belur gitu. Ta eta teh jiga anu diajar tasawuf, diajar ilmu qalbu, tapi dia tidak melalui pintu yang benar gitu. Maka kita dapat karomah dulu. Karomah itu apa? Kemuliaan. Awas, karomah bukan kesaktian. Jangan salah kaprah. Ini mah kita cari karomah. Kamana lompatna? Ka dukun, ka kiai. Bukan karomah. Karomah itu dari kata karoma. Karoma yukrimu ikroman. Atau karoman artinya kemuliaan. Tandanya kita dimuliakan oleh Allah. Maka kita itu dapat bertemu dengan mursyid. Dan dapat itu karomah. Apa itu? Kemuliaan. Ciri kita dimuliakan oleh hal. Karena tidak semua sampai ke situ.
tadi ada uraian yang luar biasa itu. Pangaresa Pak Kiai, Pak Ustadz nyebatkan bahwa rukun beragama itu ada tiga. Iman, Islam, ihsan. Artinya kalau rukunnya tidak benar berarti beragamanya juga tidak benar. Kayak sholat, kalau kurang rukunnya bisa jadi sholatnya batal. Karena rukun itu penting, ada setelah kumpul syarat. Rukun beragama ada 3, berarti kalau kurang salah satunya maka rusak beragamanya. Paling tidak seimbang. Bapak bisa lihat ini tripod nih. Kenapa disebut tripod? Karena kakinya 3. Eta kamera. Ya, dalam keadaan kaki yang 3 maka itu seimbang. Cabut weh punten kakinya 1 tijula. Man untung bapak-bapak mah 2 ge cukup da anu katilu nama ponok, Pak. Lamun nu katiluna panjang ya selempang, Pak. Eta hungkul. Apa tadi ku Pak Kiai disebutkan? Ada bagian tubuh kita itu tumbuh, Pak, semuanya. Itu atas izin Allah. Halo? Tapi eta bagian-bagian tertentu dia bisa mengatur dirinya sendiri, Pak. Kudratullah itu. Coba kalau oleh Allah semua jadi sia kabeh maranyangan, bulu halis manjangan, bulu irung manangan, huntu bapak manjangan. Halo? Suku bapak nuka tilu manjangan. Arek kumaha? Qadarullah itu nikmat dari Allah. Sungguh sangat luar biasa. Makanya rukun itu penting. Nah, rukun agama itu ada 3. Iman, Islam, Nah, iman ada di dalam rukun iman. Ada berapa rukun iman? Kurang diajar TKD. Rukun iman ada 6. Hiji iman ka? 2, 3, 4, 5. Nu penting mah genep pada lain TK lah. Apal. Rukun Islam ada berapa? 5. Syahadat, sholat, zakat, puasa, kade ulah nurutan si cepot. Si cepot mah jadi genep. Nah, cepot jadi genep. Aisyah geus haji arek ngajedog di Mekah. Nuka genep teh balik sia. Nya. Eta mah gaya si cepot, Pak. Cek si dewala teh 7 sia. Nah, geus balik ka imah sia moal dahar. Atuh nya. Eta mah gaya si cepot jeung si dewala. Jadi rukun Islam teh aya ari rukun ihsan aya sabaraha? Naon? Ayo. Rukun iman aya ge? Rukun Islam aya ari rukun ihsan aya sabaraha? Naon? Da pasti pego ditanya eta. Pego ditanya eta paling ngajawab teh al ihsan anta budallah ka anaka. Pa ilam dakun tarahu fa innahu yaraka. Eta mah definisi lain rukun. Ieu nu jarang di jeroan. Urang turunkeun peuting ieu rukun ihsan aya sabaraha hiji? Tina definisi eta. Anta budallah ka anaka tarahu fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Aya sabaraha hiji di dinya tah? Aya sabaraha? 3 minimal. Hiji anu diibadahan saha? 2 anu ngaibadahan saha? Jelema. Anu diibadahan yang beribadah kepada Allah adalah yang ketiga apa? Perbuatan ibadahnya, cara menyembahnya. Jadi ada yang disembah, ada yang menyembah, ada tata cara dan bentuk persembahannya. Itulah rukun dari ihsan. Lamun teu ngaji ilmu tasawuf, maka rukun ihsan cuma 3. 1 ada yang disembah, 2 ada yang menyembah, 3 ada tata cara dan bentuk penyembahan. Titik we geus tepi kadinya. Itulah yang disebut dengan ihsan. Jadi ihsan itu adalah ketika kita mengumpulkan 3 komponen itu baru disebut ihsan. Can nyamung ngajengan? Can. Naon pakuat pakaitna jeung ihsan anu tadi anta budallah ka annaka tarahu fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka.
Kalau hanya kumpul yang 3 gampang, ada yang diibadahi, ada yang mengibadahi, dan ada tata cara serta bentuk peribadatannya, selesai Pak. Maka kalau orang sampai di tahap itu disebut dengan ibadahnya tahap ihsaniyat. Tahap ihsaniyat itu orang-orang yang tidak melanjutkan pengkajiannya, memperdalam lagi tentang Islam, maka itulah yang disebut dengan tahap yang tertinggi. Ihsan teh cenah. Itu adalah pencapaian yang tertinggi. Menurut penyelidikan para ahli sufi, para ahli hadis, ahli fikih, awas hati-hati. Ada sufi muhakkikin namanya. Sufi muhakkikin adalah sufi yang juga fuqaha. Awas. Sufi muhakkikin adalah sufi yang juga fuqaha. Jadi dia mengerti ilmu tasawuf, dia jago ilmu fikih. Apakah setiap fuqaha adalah sufi? Belum tentu. Sabab loba ahli fikih anu henteu ngaji karena tasawuf. Ngan ahli tasawuf yang benar, dia pasti seorang ahli fikih. Itulah yang dalam hadoroh kita ada kan, yang disebut dengan istilah sufi muhak. Kalau begitu ada sufi yang tidak muhakikin? Ada. Itulah sufi yang menjadi celak dan aib kepada ilmu tasawuf itu, yaitu ahli sufi menyebutnya, tetapi syariatnya ditinggalkan. Padahal bukan ahli sufi. Apa itu? Ahli kebatinan. Dukun boleh, tapi duduk tekun. Bapak menang jadi dukun, tapi duduk tak. Tapi lamun dukun anu eta mah nu ku bapak sok jadi pangeran leutik geuning si eta mah. Jadi pangeran leutik. Makanya kalau orang ngaji hikmah tidak ngaji tasawuf, pasti rada ngagilok saeutikna jadi pangeran leutik. Jadi pangeran leutik model kieu, urang datang ka si eta dukun eta. Mama abdi teh ge geus cicing kumaha mama. Wani piro sok ka mama. Tingalikeun kumaha mama. Kumaha mama ari Allah dikamanakeun tah eta. Ngegicek. Padahal dia menggunakan dari kekuatan Allah, dari af'alullah. Apa Allah tidak akan menghisab dia? Manehna bisa kieu, bisa kitu. Da jadi pangeran leutik si eta mah. Tingalikeun si eta ku aing. Pokona mah hirup moal sirungan, kahanap moal akaran. Nya heueun da lain huwi atuh. Nasi nage tangkal huwi ditancapkeun kahanap akaran ka luhur sirungan. Da urang mah lain atuh. Banyak orang yang merasa takut ketika yang mengancam itu dukun, ari Allah dikamanakeun. Pada saat itulah dia menjadi pangeran leutik. Kumaha aing ari Allah na dikamanakeun. Nah, itulah pentingnya ilmu ihsan. Jadi ihsan dalam perspektif sehari-hari sudah dianggap sebagai tingkatan ibadah yang tertinggi. Tapi kalau kita mengkaji lebih dalam, tingkat ihsaniyat itu sesungguhnya tingkat yang paling rendah. Mohon maaf kalau saya bilang begitu, sebab kalau kita beribadah tidak ihsan acan, mau apa Bapak? Ulangi, jangan gagal paham. Kalau kita ibadah tidak ihsan acan, berarti ibadah urang, ibadah naon gitu. Kalau begitu ada di atas ihsan, ada apa? Tambahan penting ieu. Hiji tingkat ihsaniyat, awas. 2 tingkat akrobiyat, 3 tingkat ma'iyat. Hiji tingkat ihsaniyat, tingkatan kamakrifatan manusia yang dia belum bisa merasakan, menikmati, bahasa kasar nama, belum merasakan ru'yatullah, belum bisa, punten vulgar nama, belum bisa melihat Allah, gitu bahasa vulgar nama. Cuma kan ari melihat mah otomatis osok kana ieu asosiasina teh. Pan Sayyidina Ali pernah ditanya, siapa sahabat yang nanya? Jilib. Ketika Ali lagi sholat, Masya Allah, Sayyidina Ali mah jeung Allah teh jiga jonghok ieu. Sampai ditanya oleh Jilib, Ali, nah kamu mah jeung Allah teh jiga jonghok, ngobrol kieu jiga hoghag, jiga katingali Allah teh. Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Nya heueuh atuh aing mah moal ngaibadahan pangeran teu kadeuleu. Kitulah muncul bahasa Subang mah. Untung Sayyidina Ali lain urang Subang, Pak. Eta hungkul.
Bagaimana kita mengibadahi Allah yang tidak, Tuhan yang tidak bisa dilihat? Maneh ningali naon? Gitu cek Sayyidina Ali. Rawas tajilin. Emang bisa ditinggali gitu? Ya bisa cek Ali. Kunaon Ali ningali na? Tah eta rahasiana. Ningali Allah lain ku ieu. Tapi ku mata kolbu. Tah anu dirahasiakeun teh mata kolbu. Anu ditangkap ku mata kolbu naonana? Kewe amun ka dieu deui urang bahas. Tamar ada kajero tina qul huwallahu ahad alif he da engke nyelap aya mim jadi tina ahad kana Ahmad. Halo? Nyelap tak mim antara he jeung da. Turun deui ka handap aya mim hiji deui jadi Muhammad. Eta 3 huruf rahasia Pak. Ahad, Ahmad, Muhammad. Rada ngahulang ieu tenang moal diuraykeun ayeuna. Kemun ka dieu deui wani piro? Halo? Bagaimana yang Ahad menjadi Ahmad dan bagaimana Ahmad menjadi Muhammad? Matak engke aya kalimat kieu. Ana Ahmad bila mim. Kuring teh Ahmad ngan eueuh miman, lamun eueuh miman jadi naon? Ahad deui. Saha nu Ahad? Kul hu ana arabiyun bila ainun. Arabiyun. Ana arabun bila ainun. Jadi pan aina eueuh. Saha ari rob? Wah, ya rahasiana. Engke deui we. Pani piro? Tah urang teh lamun eureun dina ihsan tong kaget da tingkatan syariat mah tepi ka dinya. Ngan lamun ibadah teu ihsan acan terlalu cek Pak Omay Rama ge. Iya. Ketika kita beribadah merasa tidak dilihat oleh Allah atau merasa dilihat oleh siapa? Dan Bapak ketika ibadah fokus yang bukan kepada Allah, lalu kepada siapa? Eta tingkat ihsan. Matak lamun ibadah teu ihsan acan atuh Bapak ayeuna ibadah hayang katingali ku saha kitu. Cek saha ihsan itu tingkatan yang tertinggi. Kakarader Pak dina ma'rifat mah gitu. Nah, apaan kakara ece-ece? Susuganan orang ningali, wios teu ningali ge da. Anjeunna mah maha ningali, ngupahan maneh sia. Tong munafik berarti teu bisa we muka syafatul qalbi. Ngan meureun teh ningali teh kana naonana kan kitu nu tadi teh engke we tina Ahad kana Ahmad kana Muhammad. Kakara diterangkeun ti dinya tina naon? Bab al-faid, Pak. Bagaimana koneksitasnya dengan ayat An-Nur 35? Allahu Nur. Sok dibaca dina surat naon? Dina salat naon? Salat Isra. Allahu nurus samawati. Allahu nur lamun arek make ku kiai tah engke di Arab. So, Allahu nur bentukna naon? Mubtada khobar. Lamun mubtada khobar arek dikumahakeun ngartikeunana? Sok. Geus ngahulang deui wae. Tenang moal diuraykeun peuting ieu moal ka bedag. Salah. Engke ini nya kaitanana. Ayeuna urang nu tak ngatik eta we. Geuning urang can apa rukun ihsan. Lamun rukun ihsan ditingali tina syariat cukup 3. Aya nu diibadahan, aya nu ngaibadahan, aya bentuk ibadahna. Selesai. Jeung dina ibadahna kakara nepi kana tingkat ketika engkau beribadah anta budallah ka anaka tarohu. Kakara make kapna lil naon? Taroskeun ta ka kiai. Panka teh rupa-rupa aya kalil ieu kalil itu bahkan aya ka keur nerangkeun teh disebut bayanun di urang aya tokoh anu sok nerangkeunana teh ku ka teh naon saperti kal hajar saperti batu kasamsi saperti panon poe ka teh hartosna saperti contoh aya tokoh di Sunda anu nerangkeun sagala rupa teh ku contoh we si eta mah nerangkeun hartosna bahasa Arabna bayan ka hartosna saperti jadi aya tokoh anu nerangkeunana teh ku contoh jeung ku saperti nyaeta ka bayanun tojol we ka Sunda jadi we gitu. Tokoh kabayan itu fiktif padahal dia itu adalah tokoh sufi yang menerangkan segala sesuatu dengan bayanun. Menerangkan kunaon nerangkeunana ku ka
seperti kieu jiga simkuring nih eta keur jadi kabayan tah nerangkeun kumaha carana bersatunya tubuh kita, ruh kita dengan kolbu kita. Cokot we botol gini di Masjid Agungnya diterangkeun tubuh kita ini persis seperti botol ini, di luar aya plastik ya awak urang anu sok kadang-kadang gampang kagesrek gini berbekas. Naon bedana jeung urang kagesrek ku omongan pamajikan teu jadi arek manakib. Halo darungsing di imah dibalik eta justru manakib teh ku sabab berungsing. Heeh. Ayo bapak teuing nu mana teu apal. Teu apa matak ibu sing rungsing ameh minang manakib bapak-bapak. Halo. Jadi nerangkeun teh ku saperti nerangkeun bayan saperti teh ka torojol we ka jero si kabayan teh lamun ieu mah kabayan teh kakalah nyuling geuning teu jeung kebo kopeahna nyengcle. Berem sampingna disolenanggeut nang bener aja si cepot. Da si cepot ge eta teh aslina mah lain cepot tina kecap bagong teh bago. Halo dewala nala gareng tina nala korin, petruk tina fatruk, semar tina simarun. Da jeunan barawali eta teh geus bahaseun deui wae engke lamun ka dieu urang bahas wayang makrifat simkuring keur nyieun jeung si Ahari engke pokona amun abah ngawidian kado ka abah urang nyieun wayang judulna geus dibocorkeun di ayeuna naon Sang Hyang Sirna Rasa eta engke di si Ahari ngawayang deui jeung simkuring ge kieu ge pangsiunan dalang tahun 84 masuk ngahaluang kene juga dulur urang sok ngahaluang. Ai balik ke Cianjur dipanggil ku mama. Naon sia kasep? Aya laporan ka mama. Naon sing teh mama? Sia teh rek jadi dalang rek jadi kiai. Kumaha lamun kiai bari ngadalang? Eureun sia ngaji. Nah mama ulah jadi dalang, bisi nyanung sia. Oh, sih teh. Abi lamun teh jadi dalang menang nyanung. Masih yawe. Oh. Ku pangresa mama eta dicaram ti harita simkuring talalalaeuan tahun 84 menang tugas belajar ka mana ka Medan saha nu neruskeun pajujud di 84 cross check sok dengan beliau mata kayeuna mah terlalu alaeu nah da lain rek ngadalang bisi nyanung ternyata teu jadi dalang ge loba nu nyanung. Masya Allah, jadi ihsan teh adalah tingkatan yang mimitian Pak. Lamun Bapak ibadah teh ihsan aja, memang selama ini ibadah di pencerong usaha. Palingan ibadah teh balik. Ai keur di dieu melekung jiganya, keluar di dieu edan deui. Komo lamun di Sirna Rasa mah aduh Gusti Allah. Komo hareupeun Abah mah jual muka di hareupeun Abah, dikir ge utara di ajrug-ajrug keluar ti Sirna Rasa edan deui. Sia ihsana ka mana eta? Iya disebut ihsan anu pangluhurna. Cek saha ihsan mah kakaraka seolah mun seolah-olah atuh can nyaan. Halo? Setengah 11. Makanya ditingkatkan lagi. Ditingkatkannya kemana? Di dia rukun ihsan cek ahli makrifat jadi opat. Aya anu diibadahat, aya anu ngaibadahat, aya ma'bud, aya abid. Nu katilu aya bentuk penyembahan peribadatannya disebut ibadah. Cek ahli makrifat can cukup sia. Aya hiji deui bahkan eta kudu diheulakeun. Apa? Makrifat. Kenapa Imam Ghazali menafsirkan ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Kata Imam Ghazali, di situ ada yang mustatir. Sebelum illa liya'budun, illa liya'rifun. Kenapa? Karena seseorang akan beribadah, tidak akan benar ibadah menyembahnya kepada ma'bud kalau dia tidak makrifat dulu. Makrifat itu apa? Nyaho apa deket dehes.
nyaho ihsaniyat, deket akrobiyat, deheus ma'iyat. Matakna tadi teh tingkatan ma'rifat aya 3, ihsaniyat, akrobiyat, ma'iyat. Ihsaniyat baru seolah-olah, akrobiyat merasa dekat jeung Allah, bahkan disebut wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil. Tapi ada yang lebih dekat daripada itu. Ada. Kapan kasusnya? Saat Abu Bakar dengan Rasulullah diberi ku kafir Quraisy, pada saat itu mau dibunuh, akhirnya kehabisan langkah asup karena sumur. Disebatnya sumur naon? Anu apa? Anu apa? Para roho deui. Halo. Ke guha, namanya Guha Sur. Masuk ke Guha Sur. Guha Sur itu punten, kalau kita pernah ke sana ditingali kieu ge asal tungkul we katingali, Pak. Makanya Abu Bakar itu sampai bergetar. Bergetarnya karena 2. 1, beliau itu menjadi alas untuk tubuh Rasulullah agar tubuhnya tidak tersengat oleh kalajengking dan ular yang ada di dasar guha itu. Karena di situ ada ular yang seumur hidupnya dia meminta kepada Allah untuk bisa mematuk makhluk yang paling mulia. Siapa? Rasulullah. Aya orai eta anu hayang macok ka Rasulullah, tapi macok nate ku sabab hayang antol. Alhamdulillah bapaknya hayang dipacok, ngan lain ku orai ku rana. Jika si naon teh di Sumedang, si Rungka Diana, dukun kabeh laliereun datang ka dukun, wah cenah ieu macet dibeulit ku orai koneng. Padahal bahasa majaz lain orai sing goreng teh kurana koneng pak di Cirebon. Jigana bapaknya hayang dipacok kudu kitu mah. Itu ada ular yang dia memohon kepada Allah ingin mematuk tubuh yang mulia itu. Abu Bakar tidak mau, ditilaman ku Abu Bakar. Mata Abu Bakar ngagibrik dirinya, tapi teu karaos ku Abu Bakar. Nah, Abu Bakar sieun eta kafir Quraisy di luhur itu melihat semuanya. Apa mukjizatnya di situ? Ada 2. 1 Al-Ankabut, yang kedua burung merpati. Begitu Rasulullah ngagebrus kadinya, wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Itu ada wahyu yang menuntun Rasulullah masuk ke situ. Begitu masuk ke situ, mohon maaf, maka mukjizat mulai bekerja. Cirinya apa? Mukjizat bekerja kalau sudah kepepet, Pak. Jadi lamun bapak yang menang mukjizat, wayahna sing minang Pak yang menang mukjizat, atuh mepet-mepetkeun mana? Hari hayang menang. Nah mukjizat mah Nabi Musa juga begitu. Ingat ketika saya ngadongeng bagaimana tembakau itu tumbuh. Ternyata kan tina podol tentara Nabi Musa. Tentara Firaun ngaberik Nabi Musa. Teu kaberik na pakai mukjizat, tapi kan kamu odol Pak. Tak tina podolna. Bako itu sebab tembakau itu enak. Bari eta riwayat nanti Pak. Nah rokok enak, bari mono, nahanya eta riwayat. Percaya syukur, tak percaya mah gawe. Mukjizat itu muncul, kalau kita sudah kepepet Pak. Itu Abu Bakar takutnya sangat luar biasa. Apa kata Rasulullah? La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Ma'iyah tangarana, lain ma'iyah tukang lotek. Ma'iyah. Maka kata Abah juga, ketika sudah diwusulkan ke hadirat ilahi, awas, jangan merasa sudah diwusulkan, dah geus nepi ka Allah. Geus nepi teh geus nepi, aya nu nepi ngan ukur kana pantok, palahak paloh balik deui si eta. Halo? Halo? Tapi merasa dia sudah sampai. Bapak geus ngarasakeun kana akrobiyat encan, Bapak geus ngarasakeun kana ma'iyat encan, atawa dina ihsaniyat ge asa can karasa kabeh. Itu yang jadi masalah. Awas bahasana karasa. Berarti kudu make rasa. Dirasa-rasa sing karasa tepi ka rumah. Ngadongeng saya teh. Bapak osok atul. Minang, kira atul naon heula ieu? Kudu jelas, kudu jelas. Ibu masuk atul. Masuk atul naon?
Sing jelas. Atil teu boga duit, lain atil atuh tah. Urang ngadongeng. Bapak atil. Di mana atil hayang dinaon? Digaro. Bapak nu atil hayang digaro. Terus ku bapak digaro, nu ngagaro saha? Leungeun. Halo? Geus digaro kumaha karasana? Pelem. Matak beureumbeuh bentak. Bahasa baheula mah disebutna sarco. Mah apa budak ayeuna mah? Sarco disasar gitu. Aya nu ginjal saeutik dicocok. Balikan deui neng ka handap terus we kitu tungtungna. Halo? Modus. Bapak nu ateul, bapak nu ngagaro, bapak anu menang nikmat. Halo? Saha nu mere, saha nu dibere, saha nu ngarasa. Kabeh kumpul aya dina awak bapak. Leher jeung uratna aya jarak keneh, tapi mantenna jeung ruhani urang eueuh jarakna. Cirina berarti sabenerna mah maiyak urang terek lumpat ka mana wae oge nempel jeung mantenna. Cirina eta bapak lapar. Neangan kejo, nu neangan kejo saha? Leungeun bapak. Nu ngeupeut leungeun bapak. Diuapkeun ku bapak, digayem ku bapak. Nu wareg bapak. Henteu ieu mah bapak nu dahar. Batur nu kamerkaan. Tapi di Jampang mah aya apa ilmu kitu, Pak. Baheula zaman jahiliyah. Sim kuring sok debus, Pak. Halo, saguru sailmu. Ulah ngaganggu ieu. Sok teu naon abdi para bancengek di dieu, tapi nu seunah bapak-bapak kabeh rek kumaha tah. Abdi nu gadaha cengek, bapak nu muncrut teh. Halo? Henteu Pak, kabeh ge gumulung aya di urang. Urang nu lapar, urang nu dahar, urang nu wareg. Naon? Maiyah. Kudot irodat ilmu hayat sama basor kalam. Gumulung jadi hiji aya di bapak. Nabat neangan pangeran kaluar tina awak bapak. Lamun geus tepi kana maiyah, bapak bakal ngarasa eta bahwa urang teh teu jauh, teu bisa ka mana, teu jauh jeung deukeut. Nah, da Allah mah teu kahalangan jauh jeung. Nah, tuh bapak ngarasa keneh dume ayeuna kakara tepi kana tingkat ihsaniyat bapak geus eureut. Katingali ku pamajikan mah punten belingsatan. Da wakil talkin teh jago sote di luar juga kiai, maneh kudu sieun ka Allah. Balik ka imah mah. Halo. Sieun ku pamajikanana. Teu setor di punten dijagaan lawan pantong. Tuh bisa asup naon? Setor. Digaradahan sia kapangi nyelap tina kopeah. Matak ulah dituna dina kopeah da geus dibejaan. Padahal ayah hadis nyebutna kieu, ieu katerangan. Waliman khafallahu ta'ala khafahu kulla syai'in. Siapapun siapapun yang sanggup menyimpan rasa takutnya oleh Allah, maka apapun yang ada akan ditundukkan oleh Allah kepada dia. Jadi lamun bapak bener nyimpen rasa sieun ku Allah, naon wae nu aya ditundukkan sieun ku bapak. Lamun geus bener-bener sieun ku matak eueuh hadisna Rasulullah digogog anjing edan. Da sieuneun anjingna ge. Entong anjing Pak tatangkalan batu sujud ka Rasulullah. Berarti ayeuna urang tanya, ai urang geus bisa nyimpen rasa sieun bener-bener ku Allah encan? Halo? Nah geuning ka imah sieun keneh ku pamajikan. Halo? Ieu mah ngoreksi dikir we entong eureun atuh hidinya. Ieu tingkat ihsan ya, tingkatkeun deui. Definisina can aya. Jieun penting ieu tah definisina ceuk ahli syariat ngan 3. Matak tepi ka 3 ge eureun we si eta mah ibadah. Urang mah atos we kieu. Teu kedah kalalangkunganan cek. Nu penting mah urang mah yakin yen urang ditingali ku Allah. Salah teu? Teu. Berarti tepi ka tingkat ihsan. Naik deui sabab disebutkeun wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil. Apa geus diusulkeun teh dianterkeun berarti dideketkeun ku Allah. Kumaha cara ngadeketkeunana? Ku ibadah nawafil. Naon ibadah nawafil? Ibadah salat sunnah. Jadi ketika kita dihajar dengan salat sunnah yang banyak, itu kita dinaikkan kepada makom akrobiyat. Buka deui hadisna, tak ku kiai engke kapendak. Bahwa
yang bisa mendekatkan aku dengan hambaku, tidak dengan ibadah wajib saja, tetapi ada ibadah nawafil. Ibadah nawafil itulah ibadah tambahan, yang ketika ibadah itu sudah betul-betul kena, maka dia perkataannya akan menjadi perkataanku, penglihatannya penglihatanku, pendengarannya pendengaranku. Gitu cek Allah. Nah, dan geus gumulung ngajadi hiji, disebutna saciduh metu sakecap. Saciduh teu metu sakecap teu nyata. Apa yang terjadi? Koreksi. Makanya saya selalu mengingatkan di mana-mana di dalam ceramah bahwa kita sudah mendapatkan karomah. Supaya apa? Supaya istiqomah. Karomah yang pertama sebagai makom. Setelah itu maka kita istiqomah. Ketika kita istiqomah, kita akan dapat karomah yang kedua. Itulah hal eta mah kulian ti Allah anu teu sakabeh jelema meunang kulian. Makanya untuk menjaga karomah yang sudah ada, jangan euforia. Kan itu amanat saya waktu khidmah ilmiah di pusat. Jangan euforia bahwa kita bangga boleh, tapi euforia jangan. Kenapa? Di luar ada setan, di dalam ada nafsu. Masuk genap-genap handapun susu eta. Di luar ada setan. Tapi kan ada hadis yang menyebut setan itu hancur dengan dikir. Iya, begitu setan datang, di pikiranku Bapak, hancur. Si goreng teh anu hancur anu paeh teh si setan teh da can paeh, hancur setan mah. Naon ieu? Lain anak setan mudah-mudahan. Awas. Yang hancur itu akina. Torojol deui incuna. Di pikiran deui ngajongkeng deui incuna, mbah kakungna datang deui, tapi ka yaumil kiamah si eta moal eureun. Itu yang saya ingatkan. Makanya jangan euforia dengan dikir setan itu hancur, akina sia incuna datang deui gitu. Tapi sejago-jagonya setan, dia hanya akan menjadi musuh. Cek Quran gitu. Jika anak jeung pamajikan, tong kaget lamun bapak geus nyekel ilmu tasawuf, ilmu qalbu, mohon maaf, anak jeung pamajikan ngamusuhan. Bisa jadi, bisa jadi. Jadi katingali kasetna. Bidadari jeung bidadarni, tah kitu kaditukeun lahuina. Tapi ka mana bieu? Warna jangan euforia. Tenang dah boga dikir. Sakali di dikiran ngajungkir si eta sa akina, incuna, buyutna, kait siwurna, jaga wareng, udeg-udeg terus. Tapi kayak umil kiamah mah eureun si eta mah da pagaweana kitu. Lamun teu kitu lain setan. Jiga pamajikan bapak lamun teu ngecemreng da lain awewe atuh. Halo? Mun teu kitu-kitu acan lain awewe. Lalaki mah lamun ngomong paling 580 kata sapoe. Awewe mah bisa 3 kali lipat. Kaluar ieu na teh. Iya, entak lamun pamajikan keur ngecemreng, keun we antepkeun. Keun we antepkeun. Dang ge eureun sorangan. Ulah dilawan, lamun dilawan saruana. Sarua edanna, nu edan ge hayang cageuk. Nah, bapak bet milu edan. Halo? Keun we antepkeun cenah ngecebrek heula, tangke geus ngecebrek. Hiji awewe mah elehna teh nya halaman kiai. Ai bener kiai, da anu kecembrang gitu mah teu beunang di rupiah cageun. Di rupiah mah teu metu. Awas Pak. Makanya saya selalu mengingatkan, justru setelah talqin kita itu harus berjuang keras. Karena orang yang sudah ditalqin, mohon maaf, di kolbunya ada nur. Nur itu yang akan menjadi selongsong nanti, yang disebut dengan kapsul, kata pangaresa Abah. Katingali Pak kusi eta mah, kusi setan mah. Mbahna setan disebut Ayat kitab yang menerangkan tentang dahsyatnya tipu daya iblis. Nama kitabnya Talbisul Iblis. Ada talbisul, ada iblis.
Ternyata kata dasar iblis itu dari kata balasa. Ba, lam, sin. Ada yang mirip, ada mimitina lam heula, labasa. Iblis matina balasa, anu hiji deui mah labasa lamun dijamakeun jadi libasun mah hartosna pakaian. Ari pakaian pagaweanana nutupan orat, bahasa Arabna libasun. Tapi lamun ba nu ti heula balasa anu jamakna teh atawa isim tafdilna teh iblisun, berarti pangheulana nyaeta balasa, hartosna teh menelanjangi. Sok buka kamus. Jadi lamun balasa nu kadituna iblis pekerjaannya menelanjangi. Kejadian pertama saha? Nabi Adam ditipu ku si eta. Begitu ngadahar buah huldi kan gitu lin porosot teh dugikeun ka oratna ka tinggal pagawean saha? Pagawean si balasa anu bahasa lainna teh iblisun. Maka pagawean iblis mah sok menelanjangi gitu, menelanjangi ai batur pagawean si eta. Ngomong-ngomong kagorengan batur ditelanjangi ku si eta mah. Hati-hati Bu. Ibu balik ka imah ditaranjangan ku bapak-bapak bawa-bawa. Halo. Oh iya di surga. Eta Nabi Adam begitu kagoda borosot ieu nana kusaha? Ku si balasa. Tapi lamun nusok nutupan orat libasun nyaeta Pak pake eta beda saeutik ngageser ba jeung lam beda bentuk Pak. Mata cing hati-hati. Urang mah makhluk kemungkinan, iblis mah makhluk kepastian, malaikat makhluk kepastian. Iblis jeung setan pasti belegung. Malaikat pasti taat. Halo? Bapak-bapak makhluk kemungkinan. Ibu-ibu makhluk mungkin jadi setan ningetan aku. Mungkin jadi malaikat. Halo? Bapak arek nu mana? Teu langkung bapak. Wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh. Bapak engke digebrus, digoda ku iblis. Bapak nyalahkeun ka iblis. Cek iblis teh, "Hor, da abdi mah pada melanak kieu." Bet nyalahkeun ka abdi mah dagang, ka dagangan abdi sirik, pidik, jahil kaniaya, iren, pinastren, dudupak, rurumpak, geuleuh, fitnah, dendam. Eta mah jualan abdi. Nah atuh ku bapak bet digaleuh. Udah. Atuh dah dagangan jelema mah lain eta. Dagangan jelema mah nyaahan, maafan, anu didagangkeun ku malaikat. Nah, bapak bet meuli dagangan eta. Halo? Tarajo da aya dalil, apan ajengan abdi teh gaduh nafsu. Jiga kamari teh ya, dina hidmah ilmiah kusim kuring disebatkeun aya jelema nu ngadakwa ka saha? Ka Allah. Gusti nu nyieun nafsu Gusti ku Gusti ditapalkeun ka abdi. Nah abdi ngalaksanakeun kahayang nafsu bet abdi nu disalahkeun. Goblok teh si eta aduh. Profesor iblis bisaan wae. Lamun teu kapanggih dina kitab Miftahus Sudur ada hese eta ngajawabna. Heueuh oge nya. Eta mah jiga si cepot keur kiih teh geuninganan. Aya anu mundur. Lain eme ini nu beungar teh kamari. Cek si cepot teh salah sa urang keur kiih ini mundur asli sakalikeun we. Allahu Akbar. Pak, kalau kita tidak ada kitab Miftahus Sudur, makanya saya selalu kepada wakil takid, ulah diliwat eta Miftahus Sudur, ipis-ipis oge gelo, jero nama, aduh luar biasa, jero nama jero Pak, jero. Dina kitab Miftahus Sudur, bab pasal kalima disebutkan, nu kitu teh bab ibtila, ngaranana teh ibtila, teh nyaeta hiji perkara nu diciptakeun ku Allah, didinya loba kangeunahanana, tapi lamun ku urang dirempak Allah benu, sok rek kumaha.
juga bapak yang nyanung, pan nyanung teh, abah, kumaha upami abdi bade nyanung, sae Quran aya, nabi na ngalakukeun mah we aya siap ripuh mah. Bebeja ka pamajikan dikira teh arek turut kana Quran. Ari hengtengan 3 syaratna teh. Sok teu naon nyanung, hiji asal adil, nu kadua sing nyaah ka ibu, nu katilu langkahi dulu mayatku. Terjadi aing. Halo? Ngeunah, senang, tapi lamun dicekot cek Allah, siap putus jeung aing. Kumaha? Jadi aya yang disebut al-ibtila. Ibtila itu ujian, Pak. Diciptakan dengan berbagai memanisnya, tapi ketika kita memilih itu, Allah penuh ujian. Ibtila, Pak. Ujian. Seolah-olah Allah mengatakan begini, baik aku ciptakan nafsu, dengan nafsu itu kamu bisa menikmati apapun kehidupan di dunia. Kamu bisa nikah, dalam nikah ada kenikmatan karena ada nafsu. Dalam dunia ada kemewahan, kamu bisa berpuas-puasan di situ. Tapi kalau kamu memilih itu daripada aku, putus dengan aku, cek Allah. Di satu sisi kita itu butuh, karena dunia butuh, ka awewe butuh, da bapak ge ari awewe mah, keur kuliah di sunatan acan heueuh. Halo. Pamajikan lalaki, kuliah ngajuru. Tah ngajuru teh disebut mah ge ngajuru-juru napaeh. Begitu borosot teh orok keluar, waduh banjir darah panyerina naudzubillah. Untung awewe pohoan. Lamun awewe teu pohoan, ampun moal ngadirih dil anak. Disebutna teh silaturahmi, silatun nepungkeun ar-rahmi kantong pianakan. Matak bati tina silaturahmi teh ngadirih dil anak. Dan nu bener mah silaturrahim. Matak teu aya bismillahirrahmanirrahim. Halo? Pak, setan itu begitu di luar, tapi tanpa setan pun manusia bisa tetap belenggu jeung asup kana neraka. Nah, di dalam diri ada nafsu. Makanya ketika kita ditakin ada 2 makhluk nu kahongkeun. Hiji si eta, nu kadua nafsu nu aya dina diri urang. Begitu bapak sudah ditakin, diajar dikir, perem ningali kena diri sorangan. Pan bapak teh bibiri gidigan anu eling mah ieu nya nah aing teh belegu kieu kapanggih ku sorangan. Makanya saya bilang kemarin, tidak ada karomah yang luar biasa pertama kita mendapatkan talqin dzikir. Itu karomah luar biasa. Bayangkan kalau perintah agama begini, seluruh hidup kita harus jadi ibadah. Lieur ka cek urang, kudu kumaha ibadah namun urang keur eneuk-eneukan jeung pamajikan. Kudu kumaha ibadah nah lamun urang keur nyetir. Sedangkan ibadah itu adalah segala sesuatu yang karena Allah. Kudu kumaha ieu carana? Ya Allah ya Rabbi ya Karim, innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu tergantung niatnya. Berarti segala sesuatu akan jadi ibadah kalau diniatan ibadah. Ari tempat niat dina naon? Dina qol. Berarti yang menentukan qalbu. Kajen teh bapak jungkel jumpalik salat tepikeun ka dekok tarang. Ari dina qalbu na. Awas. Teu nyantol ka Allah jadi ibadah moal. Sakali deui. Segala sesuatu tergantung niat. Innamal a'malu bin, dan tempatnya niat adalah di dalam. Berarti yang menentukan perilaku bapak jadi ibadah atau tidak tergantung apa yang ada di kolbunya. Bapak sholat tapi dina kolbuna nu aya hutang, bank emok, setoran motor, kajenting bapak jungkal-jumpalik sholat itu jadi ibadah. Matak banyak sholat yang tidak berefek kepada kehidupan sehari-hari. Nah, dari na kolbuna aya naon. Di dia untungna urang harus berterima kasih kepada mursyid kita. Karena di dalam kolbu kita sudah ditanamkan inti ibadah. Apa itu? Ibadah itu kepada Allah. Dipelakeun di dinya. La ilaha illallah. Begitu geus dipelakeun di dinya, eta na aya di dinya. Naon wae nu ngaliwat ka dinya jadi dalam konteks itu Abah mengatakan kajenting keur macul sia. Sarua jeung salat dalam arti nilainya memiliki ibadah karena di kolbunya sudah ditanamkan. Akhirnya jelema salat, jelema puasa dina kolbuna naon? Can jelas.
Itu untungnya Pak, bersyukur kita. Nah, makanya ketika kita bersyukur, tidak akan bisa hakikat syukur itu kita bongkar kalau kita tidak tahu syarat rukun agama yang ketiga, iman, Islam, ihsan. Nah, makanya ihsan tadi wihan deui, berarti kudu kumpul anu tilu. Hiji aya nu diibadahan, dua anu ibadah, nu katilu bentuk peribadatanana. Ceuk ahli tasawuf hiji deui, naon? Makrifat. Cukup henteu. Naon? Buahna tina eta kabeh kudu kaluar akhlak makrifat. Makrifat nama geus nyaho ka Allah teh. Leuwih nyaho teu nimang inung bapak urang, jiga saha? Jiga Yahudi. Sok mun aya Yahudi di dieu tanya, hafal maneh. Tapi nah akhlakna itu terbalik, tidak berbuah karena tidak benar-benar makrifatnya. Kalau orang benar makrifatnya, maka nanti keluar akhlak makrifat, disebut akhlak la ilaha. Pada hikmah ilmiah keberapa saya mengatakan orang yang la ilaha illallahnya sudah terpatri di situ, maka nanti semuanya yang keluar empat. Qaulnya la ilaha illallah, ilmunya la ilaha illallah, amalnya la ilaha illallah, akhlaknya la ilaha, disebutnya akhlak makrifat. Nah, bet akhlak makrifat cukup ku akhlak, teu cukup. Akhlak mah teori. Matak jelema ngaji akhlak apal teori, tapi teu apal praktek jeung ngalatihna. Di mana praktek jeung ngalatihna? Dina tasawuf. Tasawuf di mana lembaga latihanana? Dina tarekat. Sok ayeuna ustad nerangkeun, apa nu ngaran sabar? Sabar adalah ibu menang musibah sing sabarnya. Geus nunutan ge sing sabar, paisep sakedeung deui. Sing sabar, sabar teh adalah ini definisi. Kumaha praktekna? Teu apa, lamun teu asup tarekat. Ternyata ngadidik sabar dina dikir. Dina dikir. Aya dikir teu sabar, aya. Jika kamari solawat oge dimareskeun. Teu kabayang lamun keur salat dimareskeun. Dikir dimareskeun. Moal beunang buahna nya ari keur kieu mah teu naon da urang. Tah nu kudu di jeroan teh sing goreng urang keur paduduaan jeung Allah anu keur tingkat ihsaniyat teh anta'budallaha ka'annaka fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Taekeun deui saeutik apan hate urang geus diwusulkeun berarti geus deukeut. Akrobiyat apan urang teh teu jauh eta ge ka mamana nyarengan ka urang berarti geus maiyat di dinya mah sing di jeroan. Awas mantakan eta nu rada kopong amaliyah fardiyahna. Dina amaliyah fardiyah nu kedah diageungkeun naon? Lamun muka kitab Boh Fadhailus Suhur, Majmu' Rasail, atanapi ayeuna Miftahus Sudur, maka yang paling dahsyat untuk menggempur keadaan dalam kita zikir asma. Allahu Allah, Allahu Allah, ageungan Pak etana dalamun urang keur manakib mah kieu punten. Ngan saeutik nu gede zikir nu jaharna. Justru nu ngalemesan mah eta rahasia. Ageungan volumena eta. Engke karasa, oh ieu ihsaniyat, oh ieu akrobiyat, oh ieu ma'iyat. Kumaha cara nerapkeun dina kahirupan sapopoe? Engke di mana salat kebiasaan dikir jahar pake. Lamun urang keur dikir jahar, socana dipeureumkeun, gas ditungkulkeun, ditujukeun kadinya. Komo lamun keur dikir kopi. Tangke cobaan ku ibu lamun keur salat, babacaan salat punten ieuna ulah ka ditu. Sabab lamun babacaan salat ieuna ka hareup, komo panonna dibelelkeun, punten panon mah janela pikiran. Naon wae nu katingali ku panon pasti asup ke alam. Itu yang menyebabkan kenapa kata Sayyidina Ali, gomil ainaka areum. Cukup dikieukeun encan, lamun sorana dikaluarkeun ka hareup ka ditu. Jadi kabur anger sanajan panon dipeureumkeun. Panon dipeureumkeun ceuli beunta. Kumaha cirina ceuli beunta? Tatangga ngagoreng peda. Teu kaambeung ngan kadenge. Jadi pantok si eta mah dua. Ieu bahkan.
tutup eta kabeh. Kamanakeun? Ka kiblatkeun. Ka Baitullah keun. Di mana Baitullah da apa jauh? Qalbul mukminin kadinyakeun tah. Sok sorakna kaluarkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaum. Kadinya Bapak, engke Bapak bakal ngarasa 3 kesatuan menjadi satu. Pikiran, awas, biwir, jeung kolbu. Kabeh ngagunduk di dinya. Keun sina ngararomong tapi dalam satu jalur. Pan ayeuna mah 3 jalur ieu teh masing-masing. Panon di dieu keneh. Halo? Nu di jerona malam minggu reka Cirebon deui. Aduh aing kumaha. Batur geus ararinit. Kitu si eta mah. Nah, makanya kita sering tidak seiring antara ini pikiran ini dengan ini. Bisa jajarkeun, pek adinyakeun. Cobaan ke di mana salat pek kadinya qalbul mukminin bae eta keur dilatih ku dzikir khofi. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Praktekeun dina kahirupan sapopoe. Engke ihsaniat, akrobiyat, ma'iyatna bakal karaos. Amin ya rabbal. Muga-muga urang sadayana kengeng karomah pangaresa Abah dugikeun ka urang ngarasakeun yen tingkatan ihsaniat teh geuning kakara elol. Muga-muga ku karomah pangaresa Abah urang ditaekeun deui kana tingkat akrobiyat. Tina akrobiyat ma'iyat dugikeun ka ainama di mana wae anjeun aya Allah mah nyarengan ka anjeun. Eta maksudna. Di mana nyarenganana? Amin ya rabbal. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Salatan tanfa'u anna ta'na wa ta'un wa an hujumil waba wa an mautil paja. La ilaha illallahul karimul manan. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyul akhir zaman. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wadfa'na minal bala'il mubrom. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah wal barakah bi karamah al-maslul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.